Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kaum muslimin anu mulia, kurang sasarengan syukur kulisan lisan wae mah sok tuturkeun pribados. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadikas sholihin. Amin ya Allah. Kaum muslimin anu mulia, masjid teh salah sawios tanda-tanda keagungan Islam. Ari agama Islam teh agung turu mulia, dugi ka umat Islam nu pinter jeung nu bodoh reueus agung ku agungna agama Islam, agung ku dijadikeun umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun seug urang nanya ka dulur urang nu aya di padesaan, nu galibna ku urang kota sok disebut awam. Ari awam teh eta teh kata ganti tina bodoh. Dari disebut bodoh mah ngulibek beuteung teh. Ceuk urang ka dulur nu aya di pasisian teh, naon sababna emang make nyekel agama Islam. Lantaran Islam agama nu mulia, agung, bari luhur, tur moal aya nu bisa ngungkulan ka Islam. Kitu pokna. Pingahkeun we eta pertanyaan teh ka santri. Naon margina ujang santri mangitoh pati jiwa raga melaan Islam teh? Jawabanana ge cara nu tadi, ngan pedah ku santri diganti ku bahasa Kangjeng Nabi. Kumapokna al islamu ya'lu wala yu'la alaih. Cek santri eusina mah cara nu tadi we. Teu seueuh nanyana teh dituluykeun deui we ka urang desa teh. Cing atuh amun nya ge Islam agung jeung mulia, naon buktina? Kumaha jawabna? Entong cetok ujang da abah ge teu pati nyaho. Ku sabab sakitu boga akibat tina sikep nu tadi teh. Kumaha akibatna? Anak incu urang jeung urang sorangan sadar atawa teu sadar mineng ngalengkahan ngahina ka ditu nama tanda-tanda keagungan Islam. Di mana ngalengkahan tanda keagungan Islam, ari geus teuing eta jelema kaasup ngalengkahan Islam. Di mana ngalengkahan Islam ulah benu teu pati tulus Islamna. Dumasar kana hal eta dina kesempatan ieu syukuran anggeus masjid, syukuran nu bade ka Mekah, halal bihalal, singkuring kawidian ku sadayana rek nembongkeun ciri-ciri keagungan Islam. Seueur ciri nama ditempo tina segala segi ge memang menonjol.
tapi moal diuraikan kabeh simkuring rek nembongkeun 5 guruntul we 5 siki 5 ciri tanda keagungan Islam. Nu batur teu bogaeun ngan Islam we nu boga teh. Naon hiji-hijina atuh pagojali? Hiji tanda keagungan Islam nu batur teu bogaeun teh Islam boga tanah suci Makkah Mukarramah. Namani agul teuing boga tanah suci nanaon untungna? Ya Allah ya Rabbana, manusia nu mana di alam dunia nu bisa ngahijikeun keyakinan hese dina pada bisa nage. Tapi lantaran Islam boga tanah suci, umat Islam siga kumaha bae buluna urang mana bae kiceupna siga kumaha bae pasti bakal boga keyakinan anu sarua. Pan karaos ku urang ge dina usum salat mah teu katemong perbedaan di kelompok mana ti aliran mana asal sahadatna nyangsang dina dadana tetep salatna nying hareup ka kiblat Baitullah nu aya di tanah suci. Bubrag maot da teu aya ngaranna umat Islam nu getol ibadahna jeung nu langka sarua we kabeh ge nying hareup ka kiblat nu aya di tanah suci. Natos menakan bapak aya kaum muslimin di kuburanana nying arah ngidul ngaler ngetan kawetan kabeh ge ngaler bari ka kiblat beungeutna. Pan geus ngahiji umat Islam dina keyakinan. Nu kadua rek teu agul kumaha da batur mah teu bogaeun. Pan batur ge boga Baitul Muqaddas sumuhun tapi lain nu manehna wungkul tapi jeung nu urang sararea. Kitu oge da teu sarua Baitul Muqaddas jeung tanah suci Makkah Mukarramah. Suci nu piur suci malah punten sanes nangtang simkuring bilih di dieu aya mahasiswa calon sarjana sejarah pek pangorehankeun di kolong langit ieu di bumi kagungan Allah nah aya agama nu boga tanah suci cara Islam teu aya iwal ti Islam disucikeun ti kawit turun ayat cek Allah innamal musyrikuna najasun saestuna jelema nu musyrik teh najis. Waduh da eueuh dikecap nu pangkotorna iwal ti najis nu musyrik teh disemet turun ieu ayat fala yaqrabul masjidal haram teu idin kami cek Allah jelema nu musyrik kudu nincakeun dampal sukuna di tanah suci nu disucikeun ku kami. Turun eta ayat Rasulullah miwarang ka Sayyidina Ali umumkeun gorowok dibaca ku Sayyidina Ali di Mina yen ti poe ieu Makkah Mukarramah haram ditincak ku jelema musyrik. Nabi turun tangan ditangtukeun radiusna sakitu kilometer pasagi teu meunang ditincak ku nu musyrik. Entong dampal sukuna buuk salamar jelema nu musyrik rag-rag di tanah haram teu idin Allah. Sok pangleangankeun nu siga kitu. Hasim kuring ge mineng ngobrol jeung jelema nu karek mulih ti Baitul Muqaddas. Tentara nu basa ditugaskeun ka ditu jadi tentara PBB. Ngobrol jeung sim kuring ti rohaniawanna kumapokna. Masyaallah tabarakallah. Di Masjidil Aqsa, masjid nu Allah nu disucikeun ku Allah teh tempat ibadah ka Allah digigireunana teu asa-asa jelema mabok. Dangsa-dangsi silirangkul awewe jeung lalaki nu lain mahram. Di mana? Di tanah suci salian ti tanah suci Makkah. Naudzubillahi min dzalik. Aya di Mekah nu kitu? Teu aya. Boro-boro di Mekah di urang we masjid nu suci ya ngan teu sarua jeung masjid itu da itu mah indung sagala masjid atuh. Sok. Pilarian di urang aya jelema nu daek nyian kamaksiatan di masjid. Naudzubillah teu aya di urang ge. Teu aya. Ya lumayan karek tingkat bobogohan mah teu kabilang. Teu kabilang. Kitu sote barudak dari kolot mah ukur nyontoan wungkul. Justru kulantaran kitu Yahudi awas Yahudi musuh manusia sakolong langit. Yahudi iri hati terhadap Islam.
sirik ka Islam eueuh eureuna tapi ka kiamah moal eureun lain cek Gojali cek Allah. Yahudi iri hati ka Islam lantaran Islam boga tanah suci ku ayana tanah suci agama Islam bakal babari ditarima kuno bodoh jeung kuno pinter cek Yahudi. Urang ceritakeun Yahudi di dieu sugan we katrekan panas meureun teulik nanya da si eta mah pangcilingitna jelema atuh. Negara urang tos 10 tahun merdeka tapi ka kiwari da teu nyieun duta di Israel teu ulah nyobat jeung si eta mah licik tukang ngadukeun jelema adi kuasa di alam dunia ada hakikatna mah Yahudi duanana ge tukang ngadukeun jelema ari ngadukeun jelema tara kuleungeun sorangan tapi sok mihape ka batur si eta mah licik. Bapak mondek angkat ke luar negeri isuk deka Singapura deka Amerika menta paspor ka imigrasi dibere tapi dicap di sisina teu meunang ka Israel bisi antol jeung jelema licik iri hati terhadap Islam kumaka dituna salilana Yahudi berusaha rek ngotoran tanah suci tiiraha tiba heula ketika kiamah nu bakal datang moal eureun Yahudi berusaha ngotoran tanah suci. Kumaha carana? Kurupa-rupa cara komo ayeuna usum kamajuan di abad sains jeung teknologi canggih pan usum canggih namanya cek Yahudi lamun di tanah suci Makkah eueuh bioskop aing teu eleh lengkah ayeuna mah rek nyieun film nu bisa dipesakan ku unggal jelema film nu leuwih brutal tinimbang nu di bioskop dijieun ku si eta film lacur lain wungkul awewe jeung lalaki tapi lalaki jeung lalaki awewe jeung awewe nu paling keji lacur awewe jeung sato hewan naudzubillahi min dzalik dijieun ku si eta disebarkeun ke seluruh jagat supaya umat Islam terlibat di urang ge kajaksaan teu eureun unggal poe ngorehan bisi aya boga nu kitu teu kecil kemungkinan ku Yahudi dibaledogeun disulundupkeun ka tanah Arab teu saeutik kemungkinan jelema-jelema nu cicing di tanah suci mibanda miboga film nu jahat seperti kitu. Naon maksudna? Ngarah para penghuni nu cicing di tanah suci geus teu isineun deui ku Ka'bah Baitullah nu aya di tanah suci tepi kawani muter film nu brutal seperti kitu. Tah Yahudi mah keun gede masalah Yahudi mah Pak urusan batur tah mah urang we ayeuna mah ulah pipilueun ngotoran tanah suci sahanu nyaho Bapak isuk rek ka Mekah di Mekah hayo ngadon gelut hayo di Mekah ngadon pasea teu saeutik nu wani maehan batur a'udzubillahi min dzalik terus cerewet nyarekan urang Arab si Badawi teh si onta teh dek nanaonan pantes Allah teu pika ngajaga dilarang ku Allah di mana nincak ka tanah suci utamana dina waktu ngalakukeun ibadah haji fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj cek Allah ngomong kotor geus teu meunang diskusi nu menjurus kana kahancuran jeung kana papaseaan geus teu meunang bisi ngotoran tanah suci sahanu uninga di antawis urang nu hadir di dieu boga baraya nu keur ngala duit di tanah suci dek nu disebut TKI, dek disebut TKW nuker digarawe di ditu pek bae ngalah duit mah di mana-mana ge meunang tapi kewajiban urang mere eling mere inget bisi dulu urang tenaga kerja wanita nu aya di tanah suci pohoeun mamawa watek ciroyom ka ditu kebeneran ngajina di ciroyom ya. Sabab tanah suci jadi tanda keagungan Islam hiji sok dangukeun bungarah ka harti dua tanda keagungan Islam nu batur teu boga teh naon yeuh Islam boga kitab suci Al-Qur'an jenenganana namanya agul teuing pan batur ge boga kitab suci kan tenan we ngan teu sarua jeung kitab suci Islam pelebah mana teu sarwana loba kabina-bina di antarana sok pangorehankeun bisi aya sarjana sejarah
kitab suci mana nu menang jaminan di Allah? Toret, Jabur, jeung sajabana rek teu aya iwal ti Al-Qur'an. Ceuk Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Urang Masjid Al-Musyawarah tong hareudang tong bayeungjang tong keung bisi kitab suci Quran dipalsu ku jelema moal eta teh omongan kami, kalam Allah. Kami nu nurunkeunana, kami nu ngajagana ceuk Allah. Tong keung boro-boro leugit salamar saayat ge moal, boro-boro saayat nun we pahili jeung iya bakal kapanggih. Naon sabab? Allah nu ngajaminna. Sok aya kitab suci nu diturunkeun beh dituun Quran nu dijamin seperti kitu? Teu aya. Kumaha Allah cara ngajaminna? Duka teuing urusan Allah, duka. Ngan nu jelas mah geus kitu ditakdirkeun ku Allah Quran 30 juz bet babari dipindahkeun tina tulisan kana sirah. Teteh saeutik di Bandung ge nu katalar Quran. Loba. Alhamdulillah sim kuring ge gadupun adi di Surabaya. Awewe adipun bojo. Awewe parawan umur 17 tahun katalar Quran. Kok bisi pamuda butuh. Asal kaharti weh. Ku katalarna Quran babari ngontrol gimana aya nu malsu. Cek ibu jeung cek bapak da abdi mah teu katalar Quran mal bisa ngajaga Quran meureun. Kapan kulhu apal? Kapan Fatihah apal? Da ku apal Fatihah ge ibu bisa ngajaga Quran. Da Quran mah di mana geus jadi milik bibir, milik letah, lumpat kana ceuli, nyangsang ceulina bakal mampu ngarasakeun gaya basa Quran. Sok we renengkeun Quran saayat, hadis saayat, sok sarua lagukeun sing siga lagu Quran bakal nyentuh kana hate. Nu ieu Quran, nu ieu lain karasaeun ku nu bodo ge. Cara sangu, cara bibir, cara letah mah bisa ngarasakeun. Cobi enjing bisi teu percaya teangan baraya nu socana teu ningali. Sok asongan bah tagera dahar gitu beas Cianjur ya. Syukur aing teu ngeunah dahar di mangkukna beas bear. Kadiekeun Cianjur teh mana? Kanu lolong sok diasongkeun am we dihuapkeun. Sangu can tepi kana beuteung karek diceplak 3 kali nyeplak nu lolong bakal nyangun. Lain sia nurus tunjung beas subang ieu mah. Karasaeun. Sok asongkeun kanu teu ningali bah tong lila teuing bubujangan gerak kawin ieu gadis teh. Cek nu lolong syukur diarep-arep ti bareto win dikawinkeun tong minggu hiji minggu 2 satengah peuting we kapanggih lain sia lain gadis karasaeun ku lolong. Tah Quran mah duka teuing ari Allah ngajaga nama. Nah naon agulna atuh boga Quran? Nu bieu naon rugina keur Yahudi make teu ka syirik lantaran Islam boga kitab suci nu kitu. Jelema teh bapak beuki dieu teh beuki pinter, nu palinter bakal burudul alet-aletan arasuk Islam. Naon sabab? Neangan kitab suci nu dijamin ku Allah. Kulantaran kitu Yahudi kadua kalina iri hati terhadap Islam sabab Islam boga kitab suci. Kumaha tuh? Yahudi salilana berusaha rek ngotoran kitab suci Islam lahirna jeung batina. Pan basa tahun tukang kungsi diberi iber di Jakarta ti pamarentah ti Departemen Agama waspada Quran citakan luar negeri disinyalir dicuriga ayat-ayat anu ditambah ku Yahudi. Teu kungsi seminar entong simposium teu dipariksa ku komputer aki-aki di sisi gunung nu sok tadarus Quran nyahoeun gok ngaginjel kana ceulina jeung kana bibirna lain ayat Quran diakurkeun jeung nu sejen lain teu hararese dalam waktu singkat ditarik mundur. Babari da Quran mah kapanggih gagal tidinya Yahudi berusaha dek naon ya ngotoran eusina. Kumaha carana? Diintip ku Yahudi. Jelema kaum muslimin nu ipis imana nu sepi pangaweruhna pangheulana nu jadi sasaran awewe pan geus kitu ku Allah ditakdirkeun istri mah perasaanna gede pangmungna teh dipangnyanungkeun awewe mah di mana-mana eta teh boro-boro tepi ka perutna dipangnyanungkeun karek ngadenge dongeng nyandung we ngulibek beuteung teh hayang olab harita keneh
bumeh ku Quran dipolongokeun kesempatan bisi teu cukup hiji loba halangan pek nambahan 2 ge asal sing litas kunu ilaiha sing tenang tentram di imah tanggana teu wareg 2 3 ge teu naon-naon 4 ge pek tapi catatan awas tujuan perkawinan jangka pendekna kedamaian di dunia ulah leungit lamun matak jadi gujrut boro-boro 2 3 4 hiji ge entong puasa we puasa ngadenge eta ayat Yahudi muringkat rebing celina lumpat ngadeketan awewe muslimah langsung Yahudina teu kasaha me HP ka urang Islam nu ipis iman jeung nu sepi pangaweruhna bejaan tu dulur anjeun tuh kop ku aing dibere duit cek Yahudi kumapokna alah majar Quran teh adil geuning ngahina awewe buktina mah awewe tepika dihina diduakeun ditilukeun dianggap babu ini mang jadi Islam mending gitu ngiblat ka Eropa emansipasi di Eropa mah sarua awewe jeung lalaki teh sarua di ditu mah bedana cek sim kuring mun nya ge teu beda atuh naha awewe teh jadi supir setum heuh atuh teh gejlok dina Quran ayat deui kapanggih patali jeung pangbagian harta warisan teh ngaranna cek Allah awewe sagandongan lalaki satanggungan cek Yahudi lakadalah siapanto lumpat deui harewasan deui awewe nah habet daek dihina awewe anak abah lalaki anak abah urang sarua keuna adil-adilan teu adil ta Quran teh tah kitu kumaha tuh cek sambutan awewe sumohonlah abdi teh setuju teh pelebah dinya we hayang nyoret abdi makan eta ayat mah gejlok we awewe teu tulus jadi Islamna didinya licikna Yahudi mah hadirin kaum muslimin 2 tanda keagungan Islam teh 3 tanda jeung ciri keagungan Islam nu nomor 3 naon Islam boga bahasa agama bahasa Quran bahasa Arab nah batur teu bogaeun pangapunten pangorehankeun di kolong langit ieu agama mana nu boga bahasa agama Jabur pek dina bahasa naon panti Allah mimitina ka mana bahasa Allahna ayeuna sok pangmilariankeun agama mana di kolong langit nu boga bahasa agama ilmiah itu sim kuring teh teu ditumpangan ku maksud anu subjektif teu teu aya iwal si Islam naon untungna boga bahasa agama kapan bahasa teh rek dipake gudang rek dijieun leuit keur neuneun ilmu agama nu mulia perlu digudangan ku naon ku bahasa nu naon nu kuat nu alus bahasana ku sabab kitu lantaran Islam boga bahasa agama ulah kaget Islam bakal diterima kuno bodoh jeung kuno pinter beuki dia manusia beuki pinter beuki neangan agama nu dijaga ku bahasa agamana bahasa Arab kabeneran cek urang Allah meunang ngahaja milih eta bahasa da tepi ka kiwari eueuh bahasa jelema nu leuwih ti bahasa Quran sok bisi aya di dia calon sarjana sastra dan nu bakal nyaho alus jeung rendahna bahasa teh iwal ti sarjana sastra saha kira-kira sok mangga korehan bener Quran ngarupakeun bahasa nu mulya bahasa nu unggul mal bisa diungkulan deui ku bahasa nu sejen Bapak malah mencek sim kuring disebutkeun Quran teh bahasana moal bisa diturutan ku sararea bahasa nu pangmulyana seuri we manahna mah da teh nyaho harga bahasa sabab lain ahlina cobi ku bapak sodorkeun cau hargana 50 perak cau amon sodorkeun emas sakilo hargana 12 juta angkat ka direnten sok asongkeun kanu di direnten kanu beukieun kana cau teh nyet dek milih emas anu 12 jutaan atawa cau 50 perakeun kumaha ceuk monyet kuring mah kahese-hese emas nu 12 juta na berat mawana ge sakilo dek cokot cau we 50 perak da teu nyahoeun harga emas ieu mah kusim kuring dicaritakeun kitu teh sugan we jadi emutan bapak dek naroskeun ka sanes da sim kuring ge lain ahli bahasa ngan yakin Quran bahasana teu bisa diungkulan ku naon bae bahasa di alam dunia cek para ahli di Madinah pan Madinah University sabara-bara fakultas jeung jurusan aya khusus jurusan uslub Al-Qur'an mempelajari gaya bahasa Al-Qur'an pan macana ge geus teu aya qiraat sab'ah pan 7 qiraat
7 imam qiraat, tiap-tiap imam aya 2 rawi, pan kadangu tadi ge ku qariah dibaca. Sering bapak ge dina kaset ngadangu maca Fatihah. Kadang-kadang dibaca Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin, an'amta alaihim, yu'minuna billah. Macana ge geus ya Allah, da teh hese diajar qiraat sabah 7 tahun ge anggeus da. Justru kulantaran eta Yahudi berusaha katilu kalina rek motoran bahasa Islam. Kumaha ngotoranana digegeleuh bahasa Quran, bahasa Arab. Digegeleuh ku eta. Kumaha balukarna? Ya lumayan berhasil pelebah dinya mah. Pelebah mana berhasilna? Kaum muslimin dina danget kiwari teu kabitaeun ku bahasa agama. Saha anak incuna da teh saeutik anak incu kiai teu hayangeun mempelajari bahasa agama, teu wawuheun kana bahasa Arab, digogoreng sabab ku Yahudi. Persis cara bapana urang Islam ti bubudak ayeuna dugi karamut geus jadi 2 rupa, hideung jeung bodas geus suet ka hareup mun panon poe mah tereh surup da masih keneh ngeunah barang dahar. Ngaku Islam ti bareto padahal can ngarti kana bahasa agamana sorangan. Dalam di pikiran mah kudu gering galingging panas tiris. Cuman tepi ka kiwari ibu jeung bapak jeung tim kuring pancan bisa ngahartikeun jampe salat-salat acan. Nya jampe salat teh sebutna teh lah. Entong disebut hese da kolot baheula mah kana bacaan Fatihah teh jampe salat we nyebutna teh. Pan urang can ngarti kana jampe salat-salat acan. Numawi di dieu aya ajengan ti Garut sumping bingah pisan. Ajengan Ahmad ngalih ka kidul atuh sok teraskeun di dieu tong luhur-luhur teuing keur kolot mah urang narjamahkeun jampe salat we ti usoli tepi ka atahiyat tepi ka salam. Ti wajahtu tepi ka subhana rabbiyal azim jeung subhana rabbiyal a'la tepi ka tahiyat. Teu pira ibu pan Fatihah teh 7 ayat, teu pira teh jumlah ayatna. Saayat sugan saminggu 7 minggueun tanalar Fatihah ditarjamahkeun. Lamun berat teuing saminggu saayat, sabulan atuh saayat. Alhamdulillahirabbil alamin sabulaneun tah sakitu. Berat sabulan mah 1 tahun 7 tahunan ta Fatihah. Subhana rabbiyal azim ditarjamahkeun sugan we ku ngarti tarjamah dibaca dina atina. Bahamna ngocoblak maca Fatihah sugan we leuwih deukeut ka rumah suci dina salat atuh ka Allah teh deukeut. Peupeurieun keur dagang mung di deuketan. Urang mah pan encan teu ka ayeuna karek sibuk teh jeung ribut parbut wa bihamdihi we. Di bareto tepi ka ayeuna jeung usoli ceuk saurang sia kudu make wa bihamdihi, ceuk nu saurang entong make wa bihamdihi di dinya we guguli pekan. Naon abah wa bihamdihi teh teuing tong cerewet sia kitu we ti dituna. Kamari salat jeung cingkuring barudak gaduh barudak nu ngaraji duaan nya eta nu saurang keukeuh hayang make wa bihamdihi, nu saurang hayang tong make. Ceuk cingkuring tong pasea ari beda mah pek bae. Lamun perbedaan nimbulkeun pecahna umat tepi ka Islam ruksak benuh Allah jeung Rasulna. Ari beda mah pek asal boga dalil ceuk cingkuring. Jempling ngeureun daerah ku guru cong saralat duaan berjamaah. Nu berjamaahna nu sok make wa bihamdihi mani ngageleger subhana rabbiyal azim wa bihamdihi gitu. Atuh nu di tukang nu makmumna tara make kumaha ceuk nu di tukang subhana rabbiyal azim tanpa wa bihamdihi. Kapan teu acara gabeh tungtungna mah. Mangga ayeuna mah urang didik didinya we heulaanan keur sepuh mah. Teu ngarti kana bahasa agama. Putra-putri kaum muslimin saha nu paeh poso, komo masantrenkeun budak mah. Hese teuing tah mah. Ayeuna we diajar bahasa agama nu boga sivil efek, nu boga akibat duit. Kapan aya fakultas pendidikan di IKIP aya jurusan sastra Arab segala macem, da hese jelemana nu daek asup ka dinya. Alasanana mah rupa-rupa hese teh. Kadituna kumaha mungan barudak. Lah dek naon diajar bahasa Arab, bahasa sakarat tah mah. Kitu. Bahasa onta teh. Bahasa Arab tukang batu bensin teh. Macam-macam ngahinana teh. Teu kabitaheun tah. Campur we dina pergaulan di masjid, ngungong batur make bahasa Arab. Kumaha putra urang, putra kaum muslimin nu teu bisan bahasa Arab, da teu eraeun, kumaha jawabna bari ngareuneup-reuneup dada. Bahu tak-tak abdi mah teu tiasa. Kitu. Dirinya-dirinya teman budak ayeuna mah ari ditanya teh kitu nya.
tak-takna teh kaluhur di mana jang bumi Pak RT dukanya dah meureun nurutan orang Eropa teh di pinaurenya pantes teh dirunyag-runyag gitu mun awakna jangkung badan ari peceklek leutik mah ujang ngewa atuh entong dirinyag-rinyag urang nurutan urang dieu we urang mah da urang Indonesia sopan bari rengkuh teh daeraheun campur we jeung jelema waswis batur bahasa Inggris jeung urang Inggris kumaha tah putra urang nu kaluar teh SMA teu bisa ngomong bahasa Inggris da asak harita keneh beungeutna teh ceuk bahasa dengen-dengen mah minder wardah abdi mah bade wangsul kunaon isinna teu tiasa ngomong kitu eraeun hina rasana teu bisa bahasa Inggris seuseurean we teu bisa bahasa Quran mah hare-hare we kaluar ti SMA mawa rapor putra bapa bahasa Inggrisna peunteun 3 piraku indung bapana teu buncelik nah nyai nah ujang maneh teh beuteung mikir di sakolakeun teh ngahaja bapa maneh teu pikang urangan dahar jeung inum duit dipake mayar SPP kabina-bina teuing ieu peunteun bahasa Inggris teu pika 3 cek indungna cik buru-buru sia keurseus ka ditu kajian bapa maneh eureunnan udud keurseus nu mawi mah jauh teuing panggil babaturan maneh aing nu mayarna situ pan alus teh sae tanggung jawab ke anak kitu kuduna da ibadah diajar bahasa Inggris ge asal nawa etuna we nu hade bari jelemana Islam teh ibadah alus kitu tinggal nanya ka diri serangan geus ngarasa bapak buncelik anakna can bisa narjamahkeun Fatihah nah maneh teh nyai meuni can nyaho mad dobi acan henteu malah anakna nu nanya da puguh bapana paseh pisan maca Fatihahna iya kana budu wa iya kana stain cek anakna nabah man disentak-sentak teuing tasjid sia pan kitu kitu kuduna sia naon teh eta teh hartina teh bah ngajedog tong ngahina kolot kitu kumaha cek anakna kumaha abah da abdi teu ngartikeun bae da Allah mah tara cerewet nu penting mah ati sia dah ya di mana-mana kursus bahasa Inggris, bahasa Jerman, bahasa Perancis. Anak orang Islam alet-aletan dialajar alus sae. Yuk urang kursus bahasa Jerman ngarah babari diterima di nurutan ieu kitu pokna. Yuk urang kursus bahasa Inggris ngarah gampang digawe di hotel gede, kitu jawabanana. Yuk urang diajar bahasa Jerman eta teh bahasa teknologi teh. Tuh. Sae eta teh, sae aya nu nyebutkeun kieu. Yuk urang diajar bahasa Arab ngarah nyaho kana Quran teh, geus aya nu kitu. Sok berhasil Yahudi ngaruksak bahasa agama akhirna umat Islam teu nyahoeun bahasa agama kadituna teu wawuheun kana sumber agama Al-Qur'anul Karim bibir beuki capetan sirah beuki ngagolak kana Quran teu nyahoeun pan loba nu ngadadak jadi mubalig narangkeun Quran sangeunahna deg-deg dianterkeun tah yang nafsuna atau bunga Islam dibantu ku sararea tapi kudu prihatin naon fadallu wa adallu hariwang teuing keuna kana dawuhan Nabi nya kalangsu nya ngalangsukeun umat eta ka hariwang teh sabariji eta Pak 3 4 tanda keagungan Islam nomor 4 nu batur teu bogaeun teh Islam boga Isra Mi'raj Nabi nu marurah we ngajina nu murah teh geus apal ceuli nah Pak Ghazali make jadi ciri keagungan Islam Isra Mi'raj Nabi na ari batur teu diisrokeun teu dimi'rajkeun naudzubillah lain maksud ngahina tapi kenyataan kitu memang Nabi akhir zaman dileuwihkeun ku Allah sok nah aya kitu Nabi nu diisrokeun jeung dimi'rajkeun salian ti Nabi Muhammad Bapak geus pernah ngahadiran pengajian dek ngayakeun peringatan Isra Mi'raj Nabi Ibrahim geus. Isra Mi'raj Nabi Musa parantos. Hiji we Isra Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah naon agulna boga Isra Mi'raj? Dek teu agul kumaha? Kapan eta teh jadi baki? Baki keur naon? Keur nyodorkeun ilmu agama. Ka saha? Kanu bodoh jeung kanu pinter. Nu palinter di luar negeri di Eropa jeung Amerika manehna nyahueun luar angkasa teknologi tinggi teh diaku teu diaku hakikatna mah diilhaman ku Isra jeung Mi'rajna Nabi
Dijieun baki dek nyodorkeun agama Islam kana ceuli jelema kumaha di Masjid Al Musyawarah ngayakeun peringatan Isra Mi'raj. Naon eucina ngaji nyaritakeun salat sararea bisa salat. Tahun hareup Isra Mi'raj deui nyaritakeun naon zakat sararea ngarti zakat. Sanajan teu mere panarima mah pangheulana. Nepikeun agama ku Isra Mi'raj. Nu kadua saha nu dek teu ngarasa agul boga nabi di Israkeun jeung di Mi'rajkeun. Pan nabi teh dulungan urang komandan tertinggi dihormat diondang kuno maha suci dek teu agul kumaha. Bari diondang nage da lain weekend amar wujub lain istirahat lain cuti dek teu agul kumaha. Nabi nu suci disucikeun ku Allah diondang kuno maha suci piraku teu bunga. Ima emut kamari bulan puasa simkuring diondang buka bersama. Pan biasa kiai sok diundang satahun sakali mah bareng dahar jeung pawali kota teh jeung pak gubernur itu di Kasdan singkuring buka bersama da inung budak di rorompok agulna ge bea kadaek didongeng-dongeng ka unggal tatangga bapana barudak tadi teh teu neda di rorompok nah kamana neng buka bersama sareng pawali kota mani agul di bumi wali kota masih gak gitu geningan dahareun teh ibu mani raraos neng ngaraosan boro-boro da teu dionang agul boga salaki dionang ku wali kota dek teu agul kumaha kaum muslimin boga dunungan dionang ku nu maha suci raja bumi jeung raja langit lahu ma fis samawati wa ma fil ardh bari dionang nake lain ulin dek naon linuriyahu min ayatina rek ditempokkeun kana ayat-ayat Allah nu tertulis jeung nu teu tertulis dek ditempokkeun kana sagala persoalan nu katempok ku panon jeung nu nyumput tepi ka surga jeung neraka ditembongkeun tuh pitempateun anjeun jeung umat anjeun nu saleh tuh pitempateun umat anjeun nu salah kumaha Gusti abdi bade kadinya jeung umat abdi heh kuncina keur maneh bari bikeun ka umat maneh keur mukakeun pantos surga naon Gusti kuncina aqimis shalah tegakeun salat dek teu agul kumaha da ibu ge lamun boga salaki nyaba genep bulan teu ngirim beja-beja pan meureun ngingkig galebe mentara pak ari usum dek rapa salaki datang mawa Honda Accord duit 10 juta da bitna ge 7 likur kodi teu tulus palebe Pak Amiu teu cios da bapak budak datang kabeneran geuning mawa Honda Accord jeung artos 10 juta buah dimodakna ge 5 kali sapoe cacak mawa duit ieu mawa salat jadi kunci keur mukakeun karidhoan Allah sanyana kaum muslimin lamun ngarti kana hargana salat haram moal bisa jeung moal daek ngecageun salat leuwih mahal tinimbang nyawa coba lamun uninga kana hargana salat eta teh kunci keur mukakeun ridhona Allah da kajen paeh jelema tinimbang teh salat murah nyawa tinimbang salat coba tah nu katilu mah saha nu dek teu agul pan eta teh kahormatan psikologisna ge aduh entong make Isra Mi'raj Pak entong urang we bangsa Indonesia ayeuna nu ngarti anyar keneh pan kalengitan Thomas Cup dibawa ka negeri Cina umat Islam khususna umumna bangsa Indonesia nu ngarti tepi ka kiwari rieutna can eureun kalengitan Thomas Cup nah bisa didahar boro-boro naon atuh kahormatan internasional dina bidang olahraga pan urang geus agul Elias Pikal menang pan loba nu syukuran di Jakarta jeung di Bandung naon kahormatan ingat keur sepak bola kamari kompetisi olahraga sepak bola di Indonesia pan urang Bandung boga jago Persib dea waduh ngaleut kabeh ka Jakarta geus poho di temah wadi kajen nu nagih diantep penuh padedet jalan polisi tepi ka ngesang badag kesang lembut nguruskeun lalu lintas bus kol motor ka Jakarta arangkat ditaruhisan geuning kol teh dukun Persib Jagger Persib dek naon teh melaan kahormatan ngadukung Persib tepi ka Jakarta dina tribun syukur kabagean nangtung teu amek cingogo mangga kesang segede-gede jelerkop bau bawang ge teu kaamek nu dina tribun di luhur waduh kasered heug labuh teu amek gebruk ka handap cilaka teu naon-naon paeh sahid sia naon gitu kok bae hari tadi sim kuring ngaji di Tasik kurunyung dah
RT ngasongkeun surat tengah-tengah ngaji cinta aya naon ya Pak RT wiat ieu berkah Fatihah kamu saha Persib jingkenging coba anak ger teh Persib menang pan awewe ge jungkir poho di ka awewean lalaki surak ajret-ajretan kolor lesot teu karasa saha nu dibelaan Persib ngarah naon menang naon nu dicokotna piala sabaraha ton emas lain emas duka perak duka kurungu sabaraha ton kiloan di imah bapak bujeng-bujeng ngarampage henteu ngarah naon atuh melaan Persib kahormatan keur mana Jawa Barat na Jawa Barat terhormat Jawa Tengah jeung Jawa Timur hina henteu da meunangna Persib teh lain keur urang Bandung tapi nasional Indonesia nu meunang tapi urang paeh poso kan kahormatan komo Isra Mi'raj nempok segi eta Yahudi kaopat kalina luncat ka hareup rek motoran Isra Mi'raj dijejeleh digogoreng umat Islamna diadu dombakeun pan teh kaki wari can eureun parbut jasad jeung roh ceuk sabagian rohna wungkul janu Mi'raj teh badanna mah ngagoler ceuk sabagian deui ngurus tunjung ulah dusun jeung badanna lahir batin sia can eureun ti bareto teh kaki wari parbut roh jeung jasad kumaha kadituna diteangan urang Islam nu tadi teh nu ipis iman sepi pangaweruh gunakeun we leungeunna ngarah ngarti urang kampung tulis gambar tulis we dina kaca subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa dad gambarna Masjidil Haram dad di belah kenca gambar Masjidil Aqsa plek digambar kuda di tengah-tengahna janten kudana buntutna tepi kana tanuh ti beuheung ka luhur awewe geulis lir bintang film shadowna molotot lipstikna 2 black tulis we di handapna ieu teh burok teh kendaraan Kangjeng Nabi tapalkeun we ku urang di imah urang sigana mah ngamulyakeun pikir we ku urang budak yang ngilu mikir pantes kira-kira Rasul Allah nu disucikeun diundang ku nu maha suci dek ngadeuheus ka nu maha suci bari init mah ge teu peuting pantes babarengan jeung awewe nu lain mahram pantes henteu naudzubillahi min dzalik saha Yahudi berusaha di mana nyokotna tina ikhtilaf umat Islam urang kieukeun Yahudi nu ngagambarna lain urang Islam saha nu noelna si eta bisi aya di bumi Bapa wayahna turunkeun we heulana turunkeun gitu tali cikna Yahudi sabaraha tah 4 terakhir 5 tanda keagungan Islam nu batur teu boga teh Islam boga Muhammad Rasulullah pan batur ge bogaeun Musa Rasulullah kantenan we bener lain nu batur wungkul panjeung nu urang pan batur ge boga Ibrahim Rasulullah sumuhun nah atuh mani agul boga Muhammad Rasulullah kawas batur lain Rasulullah nabi nu sajana aya leuwihna naon leuwihna uswatun hasanah sok pangorehankeun nabi mana nu dibere gelar uswatun hasanah iwal ti nabi akhir zaman nah naon untungna Pak Ghazali boga uswatun hasanah cek basa zaman kiwari mah metoda keteladanan metoda persuasif justru lantaran uswatun hasanah agama Islam babari ditarima ku tukang tani ku tukang dagang kuno bodoh jeung kuno pinter naon sabab babari ngalakukeunana sabab tiap datang parentah jeung larangan lain wungkul dituduhkeun masalah parentah tapi langsung dicontohan salat cek Allah umat nanya kedah kumaha Gusti salat teh contohan ku anjeun Muhammad ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan anjeun teh saksi tina keagungan Allah jeung keagungan Islamna naon ari tugas saksi nembongkeun perkara nu nyumput Quran teh agung tapi teu sararea nyaho keunggulan jeung keagungan Quran teh tembongkeun ku anjeun laku anjeun tong jauh tina naon nu aya dina jero Al-Qur'an syahidan cek Allah puasa kedah kumaha Gusti contohan ku anjeun Muhammad kawin mah enggak hayang ti bareto kedah kumaha Gusti contohan ku anjeun Muhammad cek Quran teh imah tangga wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja cek Quran kawin jeung awewe eta teh tanda tina kagungan Allah litaskunu ilaiha kedah kumaha atuh litaskunu ilaiha tenang tentram jeung damai teh contohan ku anjeun Muhammad sagalana dicontohan ku Kangjeng Nabi tapi ka bubuk leutikna ka heuai-heuai dicontohan
punten sakedik nyimpang Kangjeng Nabi maka garwa teh tara nyebut ngaran-ngaran acan ibu. Ya Humairah, adinda tercinta, sayangku manisku neng nu geulis ka garwa teh. Dindingnya sumping ti masjid balai ngaleueut nyana ku nyalira ka pawon. Kareret ku garwa ngajengok Siti Aisyah Ummul Mukminin, kunaon Rasul bet nyana ku nyalira na benu ka jisim abdi? Henteu, naha atuh? Bisi nuju repot? Henteu, jig atuh. Korewek raksukan soeh kaput ku nyalira, kunaon Rasul benu lain, naha teu miwarang? Bilih repot? Henteu, rek atuh. Giningnya Bu. Aduh, palai kawancara ge siga kitu. Hayangeun. So, ndak kedah palai henteu. Gampil asal ibuna we sing siga Siti Aisyah. Ari laku pahili jeung Firaun ari salaki hayang siga Nabi mah kabi nabina. Urang mah cekap we salaki nu ayeuna teh pariuk mangih kekeb. Itu mah nurug cupu. Nya teh da susah urang mah mun lalaki dek kitu nyokot cai ku sorangan ngaput ku sorangan kumaha ceuk pamajikan teh tah ujang bapak sia teh hideng ayeuna mah. Justru lantaran eta kaopat kalina Yahudi berusaha dek ngotoran Kangjeng Nabi ngarah umat Islam teu sopan ka Nabi. Pan nyebut geus teh hayang make kahormatan kawas ka tukang jengkol we nyebut ulah kitu sing pantes. Tah jawab ti Allah walan tardo ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Muhammad urang Yahudi jeung si eta tong disebutnya nu kadua mah walan tardo ankal yahudu walan nasara kumaha bapa we tah mah kadituna mah urang Yahudi jeung babaturanana moal daekeun bager atina teh masing lumah lameh diajak bager ge moal bisa damal ngeunaheun hatena teh lamun maneh encan nyuuh dina lahunanana nurut kana agamana. Tisim kuring mah tekanan anu utamina mah ngajak putra putri bapa sina sonun kana bahasa agama sina nyaho kana ciri keagungan Islam bisi kalengkahan sabab identik jeung ngalengkahan Islam. Cekap sim kuring sakitu. Hadirin kaum muslimin anu mulia, uraian pribados ngabahas masalah tanda-tanda keagungan Islam. Nu leresna eta teh tina agama, nu kaliruna tina kakaliruan pribados sorangan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati